hari tukang ada harjukut babaturan aja tukang ada harjukut pula wani-wani jeung tukang babagi bahaya lah. Tuh sing diawas kudunya imbang luar biasa ya ustaz jeung ustaz ustaz jeung kiai eta kakara saringku atuh punaon ku ari kiai jeung bupati dihakam sia masyaallah kur ayo coba masyaallah eta lah jadi ngeten geus sia kabur weh cak mangke heula geus pandes pandapangan pan ieu mah ngareka ulah cak anjir. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu yad'u ila daris salam. Wallahu a'lamu bi muradillan utawi Allah yad'u iku ngajak ya Allah ila daris salam maring daerah kasalamatan. Ayah salamat di tegese, salamat wahyal jannatu lan utawiya dari salam al jannatu iku sorga. Bidu'ai ilal imani kalawan ngajak maring iman. Wayadi mayyasa ila siratim mustaqim. Lan awe hidayah ya Allah. Ing wong kang ngersaaken ya Allah iman. Hidayah ya tahu ing oleh bisudu ing awe hidayah ya Allah ila sirati mustaqim maring tetelankan ajak dinil islami tegesi agama islam lilladhi asanul husna wa ziyadah iku tetap kadewong ake kang apa citakan alladzina bil imani kalawan iman al husna utawi akibat kang beci al jannatu tegese sorga wa ziyadatun lan pangmu iya utawi ya ziyadah anazru ilahi ta'ala ikun ningali ilahi maring Allah ta'ala kamati hadisi muslimin kaya barang kang tetap ing dalam hadis muslim kaya barang kang tetap ing dalam hadis muslim. Dina ayat Al-Quran, ayat-ayat hukum, ayat hirakam, ayat-ayat mutasabi, ayat mutasabi pun ayat al-jahir, seperti kurang sering baca alif lam. Alif lam ro yasin toha kata yaiko itu adalah ayat mutasabih anu seluruh ulama mufassirin baik anu salaf maupun anu ulam ibahulah sampai kayunan ewa anu mampu membedah daripada penafsiran suratul ayat al-mutasabih. Maka ketika orang membaca dalam kitab tafsir Yasin pasti wallahu a'lamu bi muradihida. Alif lam mim wallahu a'lamu bi muradihida. Paling-paling aya anu bagian ilmu daripada tasawuf dibuka rahasia-rahasia. Ayat dari ayat ayatul amsal ayat tercontoh ayat analog dianalogkan ku Gusti Allah subhanahu wa ta'ala gambaran hirup tiang ye lamun urang ngebayangkan tiap pasti sedih luar biasa lamun aya jelema bobogohan
7 tahun bobogohan. Warak. Geus kebal bobogohan. Geus saling sangat luar biasa. Tek be ieu. Satuju itu pun satuju. Kolot nage nu ieu satuju, nu itu satuju. Terus be boga naon boga naon ge kadang-kadang ieu teh dipahugikeun ku nyanyi. Tuh. Dibere ku jana nina gembe ku naon geus dina waktuna teh putus teu pugah teu. Putus nama, lima. Pae salah sahijina, wasalam dari teman ini. Lesan, berarti kan? Atau waktu itu putus. Pae kan sedih luar biasa. Anu tata dina ditata terus di bobo-boan kunangis waktu nanti itu jadi. Mantap lain saya sih, lu gantung diri. Frustasi karena. Ayah jelama sekolah dimulai Asad. Nene, Asad, OSD, Asad, lantas Asad kata yang kasemok. Laju terus naik deh kasemak. Laju kakuli, ah. Bebek misalnya, gitu ya, yang ngambil kedokteran, contoh. Mulama keluar negeri terus deh. Nges bebeakan, indung bapak nanti ya, boga foto-foto dijual. Ngebangkong-bangkong, bebeakan. Ngebiayaan anak, sekolah terus deh. Datang ke Jerman, sekolah nanti, waduh, kuarides jadi dokter. Ya tekan tinggal memetik, nah anu sangat luar biasa. Hasilna tinggal memetik hasilna kunaon kunaon begitu teh ae kena covid atuh ternyata teh ieu padahal mah nyana jalur kedokteran. Nah atuh geus malang sangat luar biasa tinggal memetik hasilna eueuh deui anu paling sedih tinggal memetik tapi hasilnya ya Allah ya Rabb iyalah dianalogkeun ku Allah dipercontohkeun ku Allah digambarkeun ku Allah tentang kemewahan dunia hirup anu pikiranna materialis hirup anu pikiranna urusanna jeung dunia. Usaha terus dimulai usaha teh ieu teh dagang karung limbah. Terus karung bontos teh bontos. Ya kan? Tidinya teureun-eureun terus dagang teh naik-naik teh naik-naik di bontos teh datang ka kolot ternyata. Ieu mah teh dimulai ngarintis usaha leutik. Mulailah naik. Kuari teh maju usaha. Anu tata dina teu kabeuli motor, kuari boga motor, anu tata dina teu boga mobil, boga mobil anu tata dina teu boga imah, kuari boga imah, anu tata dina teu boga pamajikan, boga pamajikan anu tata dina ngan hiji dua teh dua kuari. Luar biasa. Nyana teh pernah mikiran karena urusan karena perjakatan duit nanti ditegor ge kumahain nang capek-capek aing pohara luar biasa tuh padahal mah di tengah-tengah lemburna aya anu keur nyieun masjid luar biasa sugan eta duit ku nyana disumbangkeun ka masjid gitu. Nyana hobi nanti ya hobi nah itu mah lamun aya jaipongan aduh pakai nyawer. Parah luar biasa. Itu mah lamun aya di lomba main bola. Wah, jauh punya nanti dipakai tuh hoak duit pakai beli paman. Tuh dipakai sedekah mantan, teh dipakai ieu teh ke jeung sarana mah geus bebas. Warinya teh ditutur-tutur jelema. Bo. Ya kan? Ya Allah ya Rabb. Asaknya natiap pang aina di lembur asap pang hebat asap pang gagah naik jenta jabangan terus
ujung-ujung nama tetap bagus waktu nama pang. Is that time? Et satia harta lukunya na dibanggakan. Lantaran jana bagus luar biasa diiring-iring. Tak ngeus napaeng mah eueuh hartian kumaha. Lantaran jana paham harta teh lantaran jana beunghar luar biasa. Wari kuyanya dipake nyalon. Bisa. Dijadikan bilang karena teh sebagai pejabat. Jabatan lain jang ayomi rakyat, jabatan lain kajang ayomi masyarakat, justru kajang nindes rakyat, justru kajang entertain nindes masyarakat. Bira pae. Bira pae. Ayo coba. Eta kan nyanap pemikiran nah urusan nah kejeng hayatul dunia, kemewahan dunia, hayang urusan nah kejeng kehebatan dunia. Saatik pun pemikiran nah kajang urusan alam akhir, akhirat ieu bakal na ieu sangsara hirup. Bakal na langsa seperti ketika hendak memetik panen ternyata gagal panen. Seperti hendak memetik buah ternyata gagal. Eueuh deui jiwal ti keprustasian, jiwal ti keputusasaan. Rugi jelas matakan di dieulah dianalogkeun ku Allah. Ngar di analog ieu teh. Hey. Analog. Ora weru pasti. Ya wong mudik lah itu mah. Dijelasin. Diperumpamakan ku Allah dia digambarkan ku Allah innama masalul hayati dunya cak Allah wahai junjunan jelaskan ke seluruh umat manusia tentang kemewahan dunia jelema anu pikirana urusana jung materi-materi jelema anu pikirana jung jabatan-jabatan artinya urusan kehidupan cung kemewahan dunia persis sama in anzalnahu minas sama seperti curah hujan anu diturunkan ku Allah di luhur langit bret hujan yaitu ngabasehan bumi otomatis sanggesna bumi basah tina curah hujan dia. Maka muncul berbagai kejadian-kejadian anu tatadina melak pare atuh bagus subur parena anu melak jagong atuh bagus subur jagongna anu melak yeuh kacang bagus subur kacangna bahkan rakyat jukut-jukut rumput-rumput yang tidak dipanamput dia tumbuh subur di permukaan dengan ayana curah hujan fahtalatobi'inabatul arom maka terjadilah kesuburan anu sangat luar biasa sehingga etatia pare pun bagus lantaran curah hujan anu bagus termasuk jagong-jagong termasuk naon bege oh para amat andai kata ieu melapar dan kada arah manusia masya Allah luar biasa bagus mimma yakulunas parekna bagus mimma yakulunas jagongna bagus mimma yakulunas kacangna bagus termasuk boga embe, boga kebo, boga sapi memakan rumput mimma yakulunas wal an'am lantaran rumput menghijau masya Allah di berbagai daratan-daratan karena curah hujan yang sangat luar biasa subur pak tuh si sapi dia ngadahar eta teh jukut be sapi ngadahar bebe jangan anak anak nanti ya sapi bebe jangan anak nanti mulah ke tengah-tengah mengkautannya siya di sisi ngadahar babaturan ge siya gulah tujeng babaturan tukang ngadahar kaji babaturan aja tukang ngadahar jukut ape hati mbe jukut kebo jukut puncal jukut tas siya jeng etabe
tapi jeung anu tukang ngadahar daging mah mau. Jadi ieu dinasehatkan anak sapi ka sapi. Kumana nya teh di sisi baik ya. Geus ngabaturna geh keceung tukang anu ngadahar jukut bae ulah ka tengah-tengah hutang, lantaran di tengah hutang mah aya anu tukang makanan daging. Wah, ya. Oh, kan gitu kan itu. Otomatis eta si anak sapi teh nurut ka indungna tia mun nyana ka hutangna tanan cukup bae. Henteu ka tengah-tengah. Kapanggih jeung babaturanna jadi embe, kapanggih jeung babaturanna kebo, kapanggih teh jeung babaturanna unta. Tapi kan kebal-kebal mah cakna hayang ka tengah. Nah kan hayangnya ka tengah eta teh. Walaupun kana ge sawat teh ingat kana nasihat mana mundur deui. Sewaktu-waktu terus di tengah, kunaon di tengah hutan teh aya nu tulung-tulung, tulung-tulung. Ieu berat di deureun teh kunaon paling maung teh teh. Maung teh. Cak maung bae, cak maung kitu. Tulungan, aing tulungan. Ingat kana kana sehat mah, ieu horenganan maung. Anu tukang akan daging teh, ah maung. Henteu lah. Hei, tulungan kaula. Sia lamun nulungan aing cak mau sia bakalna dijadikeun babaturan. Sia mau lihatan bae dijadikeun babaturan. Oh bener. Ih. Ye, cak anak sapi cocok oge. Aing geus salah kana. Woi, sapi sahabat mau serengan. Woi. Gagah luar biasa. Ayeuna nanti cak sapi oke. Nges ditulungan bae teh, ditulungan bae, ditulungan ngobrol. Mau teh jeung sapi ngobrol. Cak mau teh cak mau ai ieu geus setuju poe. Baju. Ya jelas lah karena betul. Terus atuh teh terus teh naon atuh jarak ka daerah. Jo obat teh naon kudu nyaran heuh bahaya lah. Ye, cak sapi teh aduh aduh aya mah anu berarti. Atuh deuk tadi he no. Pak mane janji waktu keur ka cepet ya kan janji deuk nulungan ya. Heh. Pak mane janji eta teh deuk jadi babaturan ya kan. Heh, kan janji mau ngapa? Ye, tapi setenya opan ieu mah leuweung. Leuweung ari hukum leuweung mah leuweung urusan jeung janji. Janji tinggal janji leuweung mah urusan hukum leuweung geus bae nu aya di hatan tuh ieu kan luar biasa pasti ngadawat lamun geus leuweung urusan jeung janji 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 eta hukum leuweung tak mah wadah tapi pantesan mah aing ngomong baheula teh ulah tong ka tengah-tengah. Tah ieu nu nyieun teh tinggal kana sehat indung teh pasti. Ceuring sapi teh cak sapi teh kana mau. Tetep kudu make peradilan. Oke cak mau. Deuk saha hakim da. Gajah, oke. Gajah dipanggil. Cak gajah teh aya naon? Gajah dijadikeun hakim. Oke. Cak gajah teh aya naon ieu? Cak sapi mau eta gajah wala indek meta peradilan ya ieu baung kacepet terus janji ke jeung kula lamun di ieu teh ditolongan indek dijadikeun babaturan jeung kula moal dihatan kunaon barang kula dilepaskeun hei eta naon anda handeun ngakan kula mantangkan coba hukuman. Oh, cak gajah ieu mah hukum leuweung maka make urusan nah urusan leuweung nu hayak bae nu hakan bebas. Waduh hakim gajah nah geus langsung memponis hukum leuweung hakan cak tapi nasib bae mah keri deui nyana bener cak maan ngomong deui naik banding. Tuh. Lamun memang naik banding, ganti hakim. Oke. Okay. Sah hakim, Bro. Silakan hakim nu saha eta teh ieu.
Ayeuna teh kan geus coba nu dicai bae eta teh buaya. Oke. Panggil hakim buaya. Permasalahanna naon? Cieun. Oke, cak buaya. Hei, sape? Ieu mah leuweung. Hukumna hukum leuweung. Geus berarti geus Allah urusan jeung junjung janji nu aya bae siap jadi hakan. Ya Allah. Sedih warga. Ayeuna kasasi jadi satu kali lagi, waduh, akhirnya teh ya, kula mental hakim teh undal, di undal gua gitu, boleh, panggil undal teh, saya jadi hakim, oke, okay. Teh undal ada apa? Begini, saya kan ini mau, itu teh nolongin mau, terus, kita kan cepet mau janji jebula, ndek dijadikan babaturan, moal akan pula, terus, kunaon geus ditulungan, anda handek kerak kepula. Oh, cak anjing, ya, berarti kan ini kalau saya mau menghubungi harus tinjau dulu KPK, enak gak dengeran? Ini KPK deh ini. Hei, nah entah. Hei, jadi kudu neletana posisi nahela renta ulang karena tempat kejadian nang pengarahan eta PKP esek aja pendi materi kenapi kan gitu pede kita bisa ini ya dong poni sokong bisa kudu iya tiap permasalahan anak. Mantakan pulah yang lele tak hancil tiap kia posisi mau waktu kecepet nak kia di mana? Ya kan? Sakumaha tak kia tiap kayu mau cepetnya nanti? Mungkin pelebah mana? Etat tiap mana? Tapi nulungan nanti naruna pelebah mana? Tak kakarak boleh bisa terhukum. Jadi pun saya reka ulang. Cak sapi pola ya, oke, setuju. Cak mau, keholah. Kumalamun aing digenjer di taringgal kan ku sia. Tapi bisa. Janji. Oke, cak mau lamun janji. Iya kan hukum kudu diselesai tuh. Janji tapi nak, oke. Moal ditinggalkan ku sia, moal. Tanda tangan. Kancil tanda tangan. Atuh sapi ke tanda tangan. Oke. Ya. Masya Allah. Mulai reka ulang dirinya tiap maung, ditendeng dirinya digencet deh. Iya tuh wakar gitu. Coba jajal mau angkat sukuna, ya angkat sukuna tiap bisa kene. Penora kene, iya. Kencang gendeng, tapi kan tuh bisa kan. Terus digencet, coba tarik deh. Begitu tarik, masih bisa kene, iya kurang kencang, kurang. Jadi tanpa didamang penyengnya anu mantak kula saminggu bebe jika dece. Eh, begitu plak, beres, mau tuh bisa ngejatuh. Nah, berangis tuh bisa ngejatuh ya, cak kancil ke sapi, ngeris, mantakan siap kudu nurut karena sehat emang. Hari tukang ada harjuhut, bapak Tuhan, anjir tukang ada harjuhut, pula wani-wani, jen tukang ada harjuhut, bahaya lah. Tuh sengaja awas, kudunya imbang luar biasa. Ya ustaz jeng kiai, entah kakarat saringku, ataupun naon, kuari kiai, jeng bupati. Hei, dihakan siapa? Masya Allah. Kur. Ayo coba. Masya Allah, epak lah jadi ngetah. Udah siap kabur, woy, cak mau kehal aja. Pandes pada pangan. Pan dia mah kan reka ulang. Cak anjir, ini adalah hukum riba. Karena adanya di riba di leuweun hukum leuweun. Janji tinggal janji kabur, kabur kabeh. Ah, ieu bagus raya anjir. Bagus raya anjir. Ya Allah ya Rabbi, masyaallah. Jadi parah luar biasa. Mantakan nggak sih nungguin aja macam kolak seperti yang nggak mau jeng mau deh
kancil jeung kancil deui, sapi jeung sapi deui, nu saimbang anu padaharana akur. Terus ketika terjadi ieu teh, ah sing ade nu ngadahar jukut ka jeung anu dagar bau, ieu pasti diakan bakal deui. Mantakan lain seutik wali bangke satu. Bangke kebo. Ayo. Ada tatena wae kuari mah geus tinggal tulang na doang dihakan mau. Ya Allah ya Rabbi, otomatis ari baheula mah nyana teh kan bisa ngamanfaatkeun dagingna tapi sapi teh tebo teh bisa ngamanfaatkeun dagingna ka masyarakat. Atuh kuari mah kan tinggal tulang doang dagingna teh dihakan mau. Bahaya luar biasa. Ah, subur sangat luar biasa. Wal an'am hatta idza aqadatil akhdhu rubaha wa zayyanat, sehingga terjadi luar biasa menguning padi, menghijau jagung. Masya Allah, kacang pun dia betina luar biasa lomba. Otomatis geus kabayang jeung geus kagambar andai kata dia dipanen teh meunang tonang. Untung asana ieu teh lantaran sangat luar biasa. Wazanna ahluha annahum qadiruna 'alaiha, nyana boga anggapan bakal hasil panen teh aya dina kauntungan-kauntungan. Boga anggapan bakal ngetiap pesta jenuh jadi keluarganya. Ternyata kan tanpa diduga ataha amruna, terjadi sekonyong-konyong datang siksaan di Allah subhanahu wa ta'ala. Bisa terjadi tipeti, bisa terjadi tiberang, terjadi banjir bandang, anu hendek dipanen hilang tapi abal balik. Terjadi hama turun sapeuting doang biak kape, ya kan? Nah, masya Allah, maka paja'alna hasuda, seakan-akan ieu padi sudah dipanen. Padahal palit kape, rengse kape, satu sedih luar biasa. Alam tajna bil amsi, kaya-kaya tidak apa-apa, tidak ada apa-apa. Artinya ini kos itu pernah kelapa, itu pernah melak jagong be nanaonan atau kuari tinggal ngahulat, tinggal ngegel juru, tinggal sedih, keprustasian anu sangat luar biasa. Oh mak lamun iya tiata tadi nama laparena menang ngahutang iya nanti ya modal bibitna nangah hutang, kemudian dia nangah hutang, kabe nangah hutang, boro-boro ya dina keuntungan, otomatis dia teh nu kabayangkeun numpuk hutang, lantaran gagal panen. Itu anal, itu perumpamaan, itu percontoh, sama seperti orang-orang yang mata hatena buta. Anda terus berpikiran anak-anak materi, terus berpikiran anak-anak jabatan, terus berpikiran anak-anak urusan duniawi. Hai, silakan, wari tombol harta, hai, silakan, wari siaran jabatan, palur-lurna, tanpa memperhatikan rakyat, tanpa memperhatikan tentang keagamaan. Hai, rugi bakal. Jabatan kewenangan, pakaian kewenangan, nu ayah siksaan di Allah subhanahu wa ta'ala. Kadalika nufasilul ayat di kaum yata fakarun, kami cak Allah memperbentangkan, menjelaskan tentang tanda-tanda kekuasaan kami, tentang tanda-tanda ayat kami untuk golongan anu mampu berpikir, mampu merenung tentang kekuasaan kami cak Allah. Ilimbatan-batan, masya Allah. Coba lamun urang pemikiranna kana urusan akhirat mah moal aya istilah gagal panen. Kuari dibere jabatan jadi lurah, dibere jabatan jadi camat, dibere jabatan jadi bupati, jabatan eta teh bener-bener jang ngayomi masyarakat, kajentein dirina teu dahar asal rakyat anu dahar. Jabatan etatnya benar-benar jangan ngayomi rakyat, luar biasa. Dibuka lapangan-lapangan pekerjaan,
sehingga supaya ulah ayah rakyat anu nganggur supaya terus bekajen kami mah nganggur ge.